Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi Safa sareng Rahmi bade ngawawancarakeun salah sahiji guru konseling nu aya di STM ieu. Nyaeta Ibu Liah salaku guru BK nu aya di STM. Ngeunaan psikologis anu aya kaitanna jeung murid-murid di STM. Sakitu wae, hayu urang langsung wawancara. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Abdi Safa sareng Rahmi bade ngawawancara Ibu. Satu acanna punten ayu wasta Ibu teh. Liah Maria. Oh mohon Bu, abdi bade naruskeun ngeunaan psikologis warga-warga di STM ieu. Jadi pertanyaan nu kahiji, saur Ibu, naon anu ngajantenkeun pendidikan psikologis teh penting kanggo sadaya murid di STM? Setelah psikologis jalan itu kan benten antawis anu hiji sareng anu sanesna. Umawi di dalam pendidikan diperlukan kemampuan psikologis terutama ti guru. Nah, guru harus paham secara psikologis perbedaan murangkali. Nah, murangkali nu hiji kan anu sanesna punya potensi anu bentennya, gaduh keahlian, gaduh latar belakang, potensi, keahlian, segala rupina benten. Umawi secara psikologis murangkali tak benten antara hiji sareng anu sanesna. Pertanyaan nu kadua, kunaon kedah aya pendidikan psikologis saur Ibu? Pendidikan psikologis siswa kedah diajak oge paham saha anjeunna non potensi anjeunna. Jadi pendidikan psikologis itu untuk menggali aya naon potensi naon anu murangkali. Itu hanya guru terang kondisi murangkali tapi murangkali terang-terang supados anjeunna menyadari naon kelemahan naon kelebihanna. Ketika sadar bahwa dia ada kelebihan, anjeunna akan bisa meningkatkan potensinya. Dia potensinya bisa berkembang, kalian sae. Saya merasakan frustasi karena tersadar bahwa anjeunna esas frustrasi anu minder, kudu sadar yen anjeunna teh memang gaduh potensi. Nalika seseorang terang potensi dirina, maka anjeunna bakal ngagali potensi anu kedah dikembangkeun. Nu katilu, iraha saena masihan konseling ka murid anu keur aya masalah. Konseling dipastikan ke murangkali nalika memang siswa tersebut tos siap untuk diajak bicara. Pertanyaan nu kaopat, di mana Ibu kuliah sateu acan janten guru di STM ieu? Kanggo janten guru BK, Ibu karosan kuliah di jurusan Psikologi Pendidikan dan Bimbingan di Kapungkur IKIP Bandung. Ayeuna janten UPI Universitas Pendidikan Indonesia. Pertanyaan nu kalima, kumaha saur Ibu pikeun murid anu seueur masalah teras sok disebut baong padahal murid eta teh kanggungan masalah anu serius. Kanggo muridna kanggo muridna nalika seseorang memang sering dianggap baong kemudian orang kesan paham saha eta murangkali. Justru rerencanganana orang-orang tusaha nu aya di sekitar eta murangkali kedah paham anjeunna saha. Jangan urang moal nilai negatif ka eta murangkali. Biasana penilaian negatif kumargi urang can paham anjeunna disebutkeun baong. Tapi upami urang tos paham saha anjeunna, mengenal anjeunna langkung lebet, langkung seueur, kunaon anjeunna kitu urang bakal paham dan urang tidak akan memberikan label negatif. Pertanyaan nu kagenep, saha anu ngajantenkeun Ibu hoyong janten guru BK di STM ieu? Sahanya margi Ibu kan di SPG Sekolah Pendidikan Guru hoyong janten guru BK. Begitu diangkat Ibu janten guru psikologi di SGO Pasundan. Nalika di dia terang kosong Ibu ngalih ka dia gitu. Jadi Ibu mencari dibantu suami karena suami alumni gitu. Mencari narasi ka dia pas dia peryogi guru BK. Ibu ngalih ka dia. Sakitu wae patarosan abdi, hapunten Ibu tos diwagel. Hatur nuhun kana waktosna. Sakitu wae wawancara ti arurang teh tos rengse. Hapunten upami aya salah-salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.